Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Buka tafsir Jalalain surat As-Saffat. As-Saffat ayat nawitan. Surat As-Saffat ayat nawitan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Suratus Saffati. Ari ieu eta surat As-Saffat. Makkiyatun, nyaeta bangsa Makkah. Wa ayatuha jeung ari sapirang-pirang ayatna eta surat mi'atun eta 100 wasnatani jeung 2 wazamanuna jeung 80 naonana ayatna Bismillahirrahmanirrahim. Dikawitan ieu ngaos surat As-Saffat. Was-Saffati, demi sapirang-pirang malaikat anu ngajajar. Soffan, kalawan ngajajar pisan. Al-malaikati, tegesna malaikat. Tasuffu, ngabariskeun eta malaikat. Nufusaha, kana diri-dirina eta malaikat. Fil ibadati, dina ibadah. Au ajnihataha, atawa kana sapirang-pirang jang-jangna eta malaikat. Fil hawai, di awang-awang. Tantadiru,
perkara tu'maru anu diparentah eta malaikat bihi kana eta perkara fazajirati demi sapirang-pirang malaikat anu ngagiring zajron kalawan ngagiring pisan al malaikati tegesna malaikat tasjaru ngagiringkeun eta para malaikat as-sahaba kana pepedut aita subuh tegesna ngagiringkeun eta malaikat kana pepedut fataliyati demi sapirang-pirang anu maca ay qurra'il qur'ani tegesna sapirang-pirang anu maca Al-Qur'an yatlunahu maca maranehna kana Al-Qur'an zikran kalawan maca pisan masdarun hari lafaz zikran eta masdar min ma'na taliyati dina makna lafaz at-taliyati inna ilahakum sanyanyana pangeran maraneh ya ahla Makkata hei pangeusi-pangeusi kota Mekah dawahidun eta estu anu sahiji Rabbus samawati tegesna anu ngurus ngatur sakumna langit wal ardi yeun sakabeh bumi wa ma jeung naon-naon
langit jeung bumi wa rabbul masyariqi jeung anu ngurus ngatur kana sapirang-pirang belah wetan wal magharibi tegasna jeung anu ngurus ngatur kana sapirang-pirang belah kulon lisyamsi pikeun panon poe laha eta tetep pikeun eta panon poe kulla yaumin dina saban-saban poe masyrikun ari tempat bijilna panon poe wa maghribun jeung tempat surupna panon poe inna sanyana kami Allah zayyana eta geus ngahias kami Allah as-sama'ad dunya kana langit dunya bizinatinil kawakibi oh hiasan pirang-pirang bentang ai bidawiha tegasna kucaangna eta bentang au biha atawa ku eta bentang wal idhafatu jeung ari idhafat di dieu lil bayani eta tetep pikeun makna bayan ka qiraati tanwini zinatin sacara qiraat ditanwin keunana lafaz zinatin al-mubayyinati anu ngajelaskeun bil kawakibi kana sapirang-pirang bentang wa hifdhan jeung kalawan ngajaga mansubun ari lafaz hifdhan eta dinasabkeun
fi'il muqaddarin anu dikira-kirakeun ay hafidnaha tegasna ngajaga kami Allah kana eta langit dunya bisyuhubi oh sapirang-pirang tai bentang tegasna neteor min kulli ari lafaz min kulli muta'alliqun eta anu ta'alluq bil muqaddari kanu dikira-kirakeun min kulli syaitanin dina sakur-sakur setan maridin anu bedegong atin tegasna anu bedegong kharijin tur anu kaluar anit ta'ati ina kata'atan la yasma'una bisa ngadenge maranehna aisyayatinu tegasna sapirang-pirang setan musta'nafun ari ieu lafaz eta jumlah istinaf wasima'uhum jeung ari ngadenge maranehna wa itu sima fil ma'na eta tetep dina makna al mahfudi anu dijaga naon anhu eta makna ilal malai ka golongan al a'la anu pangluhurna al malaikati tegasna malaikat fis samai di langit wa uddiya jeung dimuta'addikeun naon as-sima'u lafaz sima' bi'ila
lafad ila ditadammunihi karena ngandungna eta lafad sima makna isra'i karena makna ngabandungan wa fi qiraatin yang dibaca dina qiraat sejen bitasydidil mimi kalawan ditasydidkeun mimna wasini jeung sinna asluhu ari asana eta lafad yatasamma'una eta lafad yatasamma'una udghimat diidghamkeun naon at-ta'u ta'na fisini dina sinna wa yuqdzafuna jeung dibaledogan maranehna aisyayatinu tegesna sapirang-pirang setan bisyuhubi sapirang-pirang neteor min kulli janibin dina saban-saban arah min afaqis samai dina sapirang-pirang pajajahan langit duhuran sir masdaru daharahu hari lafad duhuran eta jadi masdar dina lafad daharahu ay qaradahu tegesna maknana qaradahu tegesna ngusir eta neteor ka eta setan wa ab'adahu jeung ngajauhkeun eta neteor ka eta setan wa huwa ari eta lafad duhuran lahu eta jadi maf'ul lah walahum jeung eta tetep pikeun maranehna setan fil akhirati di akhiratna azab
Adabun ari siksaan. Wasibun anu salalawasna. Daimun tegesna anu saenem-enem. Wallahu a'lam bishawab. Ilal maji wal ma'af. Teraskeun kana buku Nadham Buya bab puasa. Halaman sabaraha? Makruh nama paharaman kanu puasa. Salapan halaman salapan. Bismillahirrahmanirrahim. Paharaman kanu puasa. Haram kanu saum nyium rarangkulan bani robah syahwatna ku ikituan sunat kanu puasa. Sunat kanu saum enggal bobor sareng miringan ku korma bobor lamun sesah kunaon ba enu amis dibakar monta aya cai tiis ari mangan sahur sunat diakhirkeun hadas gede dilengitkeun sunat nyeur keun doa langkung utami waktos bobor adoa nusugemi kadah seur ngaos Quran jeung sidekah salamina Ramadan nyeur keun barokah malah mandar hasil Lailatul Qadar khususiyah umat Muhammad hiji amal kahadean langkung sae batan 30.000 nusarae. Makruh kanu puasa makruh dipatik diserat disuntikan ngaham-haman ngarasaan dan mubalaghah ing srecai jeung kamu nyium nalika syahwathan dekatimu anu saum kudu tambah sae
bulan Ramadan kudu nempuh saban sapoe saemut dipidyahan tewajib puasa tewajib ngodoan anu hetno nipas eta diwajibkeun buka tapi wajib kudu nuker nyaba jauh nyaba anu wenang bukan di perjalanan nang najan maneh na kuat ka na puasa tapi lamun teripuh alus puasa hari anu ring henteu menang buka kajabamun tambah ripuh mun teu buka nuker reuneuh nu nyusuan lamun sholat marat ka manehna ta waka budak maka menang buka tapi wajib qada nu nyabanu gering cager wajib sing sahanu buka teka lawan udzur wajib qada teu meunang di undur tapi lamun sabab udzur nu kasebut naan tare henteu gesat gesut tapi alus namah buru bae enggal kana kasaean eta sae sing saha anu pot saum margi udzur kuro piro piwagalan tuluy maot dina sata cana imkan ngodon anu pot dina saum Ramadan kanu kitu henteu wajib naon teu wajib midyahan teu wajib ngodoan lamun maotna eta ba'da imkan wajib diqadaan tawa dipidyahan diqadaan kuwalina sapoe saamul ghalib kakuatan hari Allah saum Ramadan eta ulah ngalengkahan Ramadan deui kajabaku udzur henteu imkan
sapoena samud beas ditambah jeung qadana ngaleng kahan dua Ramadan dua amud kitu bae saterusna bilangan mud anu reuneuh nu nyusuan buka ngarah ngabelaan orang kudu make fidyah wajib kibarat khutbah nu ngahaja buka kuji badi takzir ku pangurus qada temanang di rajang wajib kifarat gedenya eta ngamardeka abid muslim kifarata munta aya puasa dua bulan tuluy munta bisa yan mere kadaharan genap puluh miskin saurangna samud beas yaqin wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri yawmil azim amma ba'd. Alhamdulillah wa syukru lillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana ngahaturkeun nuhun ka Allah Subhanahu wa taala masikeun dipaparinan kanikmatan iman wal Islam, taufik hidayah, nikmat sehatul afiyah, nikmat tiasa ngarenghap, nikmat tiasa ngalengkahkeun sampean urang kana tempat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu mudah-mudahan sadayana sing dipaparinan istiqomah, sadayana dipaparinan istiqomah, sadayana dipaparinan istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Pidawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu tubu ilallahi qabla an tamutu. Dawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hei ingat manusia nyata urang sadayana teh manusanya alhamdulillah. Hei ingat sakabeh manusia tubuh kudu tobat maraneh ilallahi ka Allah qabla an tamutu samemeh maon maraneh. Wahai manusia, wahai sekalian manusia, kalian semua harus bertaubat kepada Allah. Di antara bibit kebaikan di antaranya adalah taubat. Ya. Taubat itu adalah bibit kebaikan. Kita ini wajib taubat. Wajib hukumnya kita bertaubat dari dosa, baik dosa besar maupun dosa kecil. Wajib, tidak boleh. Kita tidak boleh menunda-nunda taubat, tidak boleh, bahaya ya. Menunda-nunda taubat itu bahaya.
Dikatakan oleh Imam Ghazali radhiyallahu anhu, wa amma muqaddimatut taubah fa thalathun, dan adapun beberapa yang mendorong seseorang kepada tobat maka 3 perkara. Ada 3 perkara ini mendorong kita agar kita bertobat. Ayat 3 perkara nu ngajorong urang supaya urang tobat. Yang pertama, zikru ghayati qabhidz dzunub, mengingat kepada sangat jeleknya dosa. Dosa itu sangat berbahaya dan membawa kesialan, mawa sangsara, ya, mawa sangsara. Sangsara hirup urang di dunia, bahwa sangsara ke di akhirat. Mata poek hate, masya Allah, ya, itu bahaya dosa. Sehingga bahayanya dosa, kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, wa in lam yarhamillah, dan jika Allah tidak memberi rahmat kepada orang yang berbuat dosa, fasatajurru sahibaha ilal kufri wasyaqawah, dikhawatirkan itu dosa akan menarik orang tersebut kepada kekufuran dan kecelakaan. Itu bahayanya dosa. Bahayanya apa? Dosa. Sedangkan kata ulama, wa man lam ya'rifis syarra yaqafihi, siapa orang yang tidak tahu kejelekan, keburukan, tidak tahu dosa, dikhawatirkan orang tersebut akan terjerumus kepada perbuatan dosa. Jelma teu nyaho kana dosa, dihariwangkeun manehna bakal migawe doraka, da teu nyaho teh. Maka kita harus tahu apa saja itu dosa, ya. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah sudah dibahas, sudah dilewat pembahasan dosa-dosa, larangan-larangan Allah. Di dalam badan kita ada mata, ya, apa saja larangan mata. Dalam jasad kita ada mulut, apa saja larangan mulut. Ada telinga, apa saja larangan telinga. Ada tangan, ada kaki, ada perut, dan ada hati. Nah ini semuanya ada larangannya, kita harus tahu. Jika kita tidak tahu, dikhawatirkan kita tidak sadar melaksanakan dosa. Urang teu sadar, urang ke terkeur doraka mengerti? Ya, lamun urang teu apal kana doraka, dihariwangkeun urang teh bakal matuh di doraka. Teu sadar urang teh keur ngalakonan dosa. Jelma di mana-mana teu apal kana dosa, dihariwangkeun manehna bakal migawe dosa. Itu bahayanya orang yang tidak tahu dosa. Maka kita harus tahu larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, ya. Yang mana khususnya pada bulan Ramadan kita ini harus meningkat puasa kita mengating. Kira-kira mengating hari panen hayang anger hayang namahan. Oh, namahan panen mah, ya. Itu urang dagang batinah hayang namahan hayang anger. Hayang namahan. Kita ini ibadah puasa harus ada bedanya. Puasa tahun kemarin dengan puasa tahun sekarang harus ada bedanya mengating. Jangan sama, apalagi lebih jelek sekarang, jangan. Ya, minimal sama, itu minimal. Baiknya harus beda, lebih baik, lebih meningkat, ya. Karena di dalam puasa dikatakan oleh Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, di dalam puasa itu ada 3 tingkat mengating. Puasa ada 3 tingkat. Aya 3 tingkat golongan jelema nu puasa teh, ya. Tingkatan yang pertama saumul umum. Apa mengating? Saumul umum, puasa umum. Ini kelas pertama.
Kelas kedua, shaumul khusus, puasa khusus. Kelas ketiga, shaumu khususil khusus, puasa khususil khusus. Jadi tingkatan puasa ada berapa? 3. Yang pertama puasa umum, yang kedua puasa khusus, yang ketiga puasa khususil khusus. Usahakan kita jangan hanya mengating di dalam kelas umum, harus naik. Ya, tong ngenog wae tiba heula ngenog we. Tuh naik-naik ya. Usahakan ya kita naik kelas, puasanya puasa khusus. Kalau puasa khusus itu bukan kelas kita. Minimal kita sampai kepada puasa khusus ya, itu minimal ya. Jangan hanya kita puasa di dalam puasa umum. Ibaratnya mating ada kelas teri puasanya ya, ada kelas baneng, ada kelas kakap. Jangan puasa kelas teri terus ya. Gitu. Kalau kelas kakap mungkin agak sulit ya, sangat sulit ya. Paling tidak kita naik kelas baneng mating ya. Nah, kelas baneng puasana nah, puasa khusus ulah matu wae dina puasa umum. Bagaimana puasa umum itu? Kalau puasa umum, amma shaumul umum fa huwa kaful batni wal farji an qada'i syahwati. Adapun bahwa puasa umum adalah menahan perut, menahan larangan farji dari memenuhi keinginannya. Artinya kalau orang puasanya hanya puasa perut dan farji, itu dikategorikan umum, teu barang tuang, teu ngaleut, tidak bersetubuh dengan istri, nu kitu ngaranna puasa umum. Ai socana kumaha teu puasa socana mah sagala ditingali, nu haram ditingali. Ceulina teu puasa sagala didenge, nu haram didenge. Letahna teu puasa sagala diomongkeun, nu haram nu kitu ngaranna puasa naon mangating? Umum. Kelas umum. Ulah begitunya. Jadi usahakan kita naikkan ya puasa kita menjadi puasa khusus, bukan hanya menahan lapar, menahan keinginan perut, bukan hanya menahan keinginan farji, tapi kita bisa menjaga seluruh anggota badan dari perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Wa amma shaumul khusus, adapun bahwa shaumul khusus fahuwa kaffus sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijli wasairil jawarih anil adha. Ya. Puasa khusus itu adalah puasa menahan seluruh, menahan pendengaran, menahan penglihatan, menahan lisan, menahan tangan, kaki dan seluruh anggota badan dari perbuatan dosa. Oh gitu cenah. Jadi tong diobral, mata urang tong sagala ditingali, panu ditinggali teh dua mangating, aya nu haram, aya nu halal. Aya nu kengeng ditinggal, aya nu ulah ditinggal kade. Tong sagala ditinggal, komo dina bulan Ramadan. Kade tong ningali nu haram, peureum ningali nu haram teh nya gitu. Kemudian pendengaran, jaga jangan segala didengar oleh kita, karena yang didengar oleh kita ada yang haram, ada yang boleh. Begitu juga lisan kita jaga, jangan segala diomong kan, karena yang diomongkan itu ada yang baik, ada yang halal, ada yang haram. Begitu
begitu juga tangan, kaki dan seluruh anggota badan dari perbuatan dosa. Itu nanti beda. Kalau kita tidak bermaksiat, berarti Masya Allah, tabarakallah, hidup kita akan penuh dengan keberkahan. Masya Allah, karena kita jaga dari perbuatan maksiat. Karena maksiat ini yang menghilangkan keberkahan hidup kita. Tanda hati kita kotor, kata ulama, dikatakan di dalam Al-Imam Al-Ghazali mengatakan, idza lam taqwa ala qiyamil lail wa siyamin nahar fa'lam annaka maqbulun qad kabalatka khati'atuh. Ini pengaruh dari dosa. Ketika kita banyak dosa, lidah kita ini banyak dosa, itu berat lidah kita untuk mengucapkan sesuatu yang bermanfaat untuk kita. Dipakai zikir berat, pakai sholawat berat, pakai istighfar berat, tapi dipakai ngobrol hampa. Nah, eta. Kenapa? Karena ini mulutnya banyak dosa. Mata ketika dipakai lihat Quran geus beurih, karena muka geus beurih, karena samonit ningali Quran geus beurih. Nah, nonton TV mengating 2 jam 3 jam teu beurih-beurih. Nah, ieu di antarana mata kitanya banyak dosa. Pendengaran pun seperti itu. Ngaji karek gek tiung geus haroream ngadengekeun. Nasihat haroream ngadengeun, tapi lamun ngobrol didengekeun di Bandungan. Itu karena penyakit dosa, ya. Karena pengaruh daripada dosa, ya. Ketika seorang itu berbuat maksiat dan dia belum bertobat kepada Allah, kata Imam Ghazali, la yakadu yajidul musirru al-isyan taufiqan. Hampir-hampir orang yang menetap pada dosa, dia tidak akan mendapatkan pertolongan di dalam ibadah kepada Allah. Sulit untuk ibadah, sulit, ya, sulit banget. Untuk baca Quran, ketemu Quran aja sulit. Untuk buka Quran aja sulit. Muka loket we minang teh. Loket mah minang dibuka, dikontrol. Nah, Quran mah tara dikontrol. Ya, Quran mah tara dikontrol. Loket teh apa teh? Udah sare loket, rek sare loketnya. HP we dibuka teh. Hah? Sibuk ku HP. Ai Quran poho berat. Itu teu ingat-ingat acan mangating kana Quran mah. Diliwat we di imah aya Quran ge. Teu kaburu hese rek nyokot Quran mah. Ya. Ieu leungeun teh berat hese rek nyokot Al-Quran, tapi lah aya kana HP mah hampang nyokot HP. Nah, ini di antara penyebab daripada dosa yang belum kita taubati, ya. Pengaruh daripada dosa itu adalah la yakadu yajidul musirru 'alal isyan taufiqan wa la takhifu arkanuhu li ibadatillahi ta'ala. Hampir-hampir orang yang menetap pada dosa, dia tidak berusaha meninggalkan dosa, dia tidak berusaha taubat kepada Allah dari perbuatan dosa, hampir-hampir orang tersebut sulit untuk mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, sulit untuk melangkahkan kakinya ke tempat yang mulia, sulit, ya. Ke masjid sulit, untuk berjamaah sulit, untuk ibadah anggotanya berat sekali. Ini pengaruh daripada israr, menetapnya dosa dalam hati orang tersebut. Fa in ittafaqa fa bikaddillah halawatamah. Ketika dia dapat melaksanakan ibadah, maka melaksanakan ibadahnya dengan susah payah, ripuh. Salat tarawih nanti ripuh, karasa amis nikmat sugan. Duh, itu nah geus deui tarawih teh. Ari ge ka tarawih teh ieu lila teuing tarawih. Aya urang atuh kena geus karasa amisna tarawih teh. Nikmat tarawih teh. Mati tepi ka nah ieu tarawih teh ngan sakeudeuh, padahal sajam mati. Ayo mah lain dibalik. Tarawih setengah jam ge asa sajam. Nah ieu teh imam dari lila teuing. Padahal al-hakumut jeung kulhu,
tapi karena sana tadi. Nah ini karena pengaruh dosa, ya. Karena pengaruh tina dosa, can ditobatan, napel kene dina hati urang, nu matak moekan kana hati urang, sehingga leungit rasana nikmat dina ngalaksanakeun ibadah. Mengerti? Kalau kita ini bersih hati kita, mengerti? Kita baca Quran 1 jam itu nggak terasa. Nah itu karek ge bieu geus sajam teu karasa nih bakat ieu nikmat ieu mah lain karek 5 menit asalila teuing. Ah ini karena pengaruh dari dosa, perbuatan dosa seperti itu. Fa bikadin la halawata wala safwata, maka dengan capek, dengan kepayahan yang tidak ada rasa manis di dalam melaksanakan ibadah tersebut, wala safwata, dan tidak ada kebersihan. Wa kullu dzalika li syu'nid dzunub wa tarkid taubah, dan semua itu terjadi kata Imam Ghazali karena keburukannya dosa dan karena meninggalkan taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita berbuat dosa ada kewajiban dari Allah. Apa kewajibannya? Wajib menyesal. Wajib apa mengerti? Kaduhung kudu kaduhung geus doraka. Tadi kaduhung geus ceritakeun kagorengan batur. Kudu kaduhung, kudu nyeri hate. Ya. Harus hati kita ini merasa ada penyesalan, ya Allah. Tidak akan melaksanakan lagi, ya Allah, ini dosa, ya Allah, terus kaduh. Itu kudu aya kaduh. Lamun can aya kaduh tobat. Mun can aya kaduh can tobat. An-nadamu wa taubah. At-taubah an-nadam. Tobat itu penyesalan, ya. Jadi lamun dia mengaku tobat tapi teu kaduhung can tobat. Ya, syarat tobat itu diantaranya harus an-nadam, ada penyesalan terhadap dosa yang dia lakukan. Harus seperti itu kita bertobat kepada Allah, dan tobat itu wajib hukumnya, ya. Tobat itu wajib hukumnya. Kata ulama, idza lam taqwa, jika kamu tidak kuat ala qiyamil lail, atas ibadah pada waktu malam, wasiyamin nahar, puasa siang hari, fa'lam, ketahuilah oleh kamu, annaka, sesungguhnya kamu, makbulun, adalah orang yang diikat. Qad kabalatka khati'atuk, sungguh telah mengikat kepadamu dosa-dosa. Dicancang ku dosa, dicancang ku dosa, di mana urang berat hese, rek maca Quran hese, rek hudang ti peuting hese, rek kana kahadean hese, eta teh keur dicancang ku dosa. Hartosna kumaha? Artinya bagaimana? Ketika dia bertobat kepada Allah, dia akan dimudahkan oleh Allah untuk melaksanakan segala amal kebaikan. Hampang, jadi hararampang, jadi mudah melaksanakan kebaikan ketika orang bertobat kepada Allah, ya. Ketika tidak bertobat, waliyadzubillah, summa iyadzubillah min dzalik, itu pengaruh daripada perbuatan dosa. Nah, jadi kalau orang yang puasa khusus mengerti, bukan hanya menahan perutnya, ya, bukan hanya menahan larangannya farjinya, tapi menjaga seluruh anggotanya dari perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian wa amma shaumu khususul khusus wa shaumul qalbi anil himamid daniyah wal afkarid dunyawiyah. Adapun bahwa puasa khususul khusus ini tingkatan yang paling tinggi. Dia jaga perutnya, farjinya dari keinginannya, dia tahan. Seluruh anggota badannya dia jaga dari kemaksiatan, dan hatinya juga dijaga dari memikirkan sesuatu yang hina. Yang hina, pikiran duniawiyah tidak ada di dalam hatinya. Nah, itu puasa khusus kita nggak nyampe ke situ, ya. Yang minimal kita harus sampai berusaha sampai kepada tingkatan puasa khusus. Wa yazul fitru fi hadha sum al fikru bil fikri wal yaumil akhir wa bil fikri fid dunya illa dunya turadu lid-din fa inna dzalika min zadil akhirah wa laysa minad dunya. Bagaimana diantaranya
Orang yang sudah kelasnya puasa khususul khusus itu kalau dia memikirkan mengating engke teh buka teh jeung naonnya. Mikiran, karena mikiran unggul. Mikiran kerbu. Nah, untuk orang yang kelas puasanya saumu khususil khusus itu batal puasanya. Keur kelas naon saumu khususil khusus. Untung we urang mulai puasa khususil khusus. Ya, mikiran kerbuka ke jeung naon gitu. Ka kerja manu kelas puasa khusus mah eta terjadi batal puasana. Ya. Untung orang lain puasa khusus ya. Jadi gitu, itu sangat tinggi ya, sangat tinggi, derajat yang tinggi, pangkat yang tinggi, orang-orang yang tinggi, yaitu rutbatul anbiya was-siddiqin wal muqarrabin. Puasanya khusus itu tingkatan puasanya para nabi, tingkatan puasanya para siddiqin, tingkatan puasanya para muqarrabin. Kalau kita ya orang-orang biasa, orang-orang umum ya, mukmin am kata Buya ya. Kalau kata Buya kita ini mukmin am, mukmin orang yang umum. Nah, minimal mengating ya, kita usaha menjadi orang yang puasanya naik kelas, yaitu puasa khusus, jangan hanya puasa umum. Nah, mudah-mudahan ya Allah Subhanahu wa taala beri kekuatan kepada kita sekalian. Ya, diberikan kekuatan oleh Allah, ditingkatkan puasa kita dari puasa umum menjadi puasa khusus, dari puasa umum menjadi puasa khusus, menjadi puasa khusus, diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala melaksanakan segala amal saleh khususnya pada bulan Ramadan dan menjauhi segala kemaksiatan khususnya pada bulan Ramadan, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala, disertai dengan ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, diberikan kesehatan yang sempurna zahir maupun batin, dan mudah-mudahan kita sekalian diberikan oleh Allah rezeki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah, dan mudah-mudahan keluarga kita, saudara kita yang sedang sakit, mudah-mudahan secepatnya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kesehatan zahiran maupun batinan. Juga mudah-mudahan hajat-hajat kita yang baik, hajat agama dunia dan akhirat digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, harapan-harapan kita digabul oleh Allah Subhanahu wa taala, kesulitan-kesulitan kita secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan wabah yang terjadi di kita, di negeri kita dan di negeri muslimin semuanya, mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sekalian muslimin muslimat dijauhkan oleh Allah, diselamatkan dari berbagai musibah, baik musibah agama dunia maupun akhirat. Juga mudah-mudahan akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari dijadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang membawa keberkahan kita dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan keluarga kita, turunan kita dijadikan keturunan yang saleh dan salihah, saleh dan salihah, saleh dan salihah, dan kita diberikan oleh Allah al-istiqamah, kita diberikan al-istiqamah, kita diberikan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita sekalian mudah-mudahan mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia wal akhirah bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisirri umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina
الخير نوض بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون ربنا كل قبل أن تأتينا رسلنا واغفر السر أنت أكرم ستر أكرم ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء كرام الشرفاء وعلى صحبه المصابيح الغرار وعلى صحبه اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.